Sampurasun. Awuhan Sora Pahlawan Bangsa. Karya Nanang Sos. Mata poe morerep ngabentrak muragkeun panas. Sakorepat tigurilat. Bayonet nyasak ngabedah nyawa. Raga karancang disasak pakarang anu malagrang. Tinggelenceng patulayang ngawarug ditilang nyawa. Beungeut pias nyetep langit ngulapes rebutan pati di tempat jurit. Taneuh beureum gumebyar banjir ku getih. Raga karancang gudawang henteu matak jadi aral. Demi lemah cai patina dipake tumbal keur nagri. Para pahlawan kiwari nyerangkeun ti kalanggengan. Ngetep nagri. Lemah cai anu teu daekeun bae walagri. Maranehna kiwari tikerelet hatena bendu jeung ambek. Teu ridoeun lamun ieu nagri dieusian ku jalma-jalma anu munapik. Demi Allah, maranehna teu ngijinan lamun ieu nagri dipimpin ku jalmi anu darolim. Masing eling dulur, dunya pinasti aya tamatna, bakal paragat dihanca ku mangsa. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.